Panas deh. Pelakeun bae ke sawah ah. Nya ah. Daripada mubah nganggo goler. Pasak teu sabaraha. Enggak sawah we. Halo, laki apa di hidup ah meh bersih. Ah, beres. Ya, jigana atoheun ieu sawahna bersih kieu. Aduh, teh panasna euy. Teh, sia ka mana? Tuh di pipir, ada naon di? Aduh, sina ka dieu we teh sakedeung teh. Ya, kurang ka ditu si Neng. Hon, hon, tes kedapnya kagok ya. Oh, Neng nak. Aya naon nih, Neng? Aya naon? Ye, ah. Neng mah kurang bager kumaha ka panas-panas jeprut. Ningali sawah bala, tidur rukun Neng mah. Hebat teu? Eta teh kakarek dipelakan kacang, Neng. Aing diduruk. Gusti, aing capek-capek pepanasan. Aing nulungan maneh mah. Nyakakeun kitu mah Neng.